Ketika hidup bertujuan untuk Islam, mari kita sama-sama kita kembangkan hidup di dalam berjamiah dan berjamaah seperti ramu urang. Nalika ada kepentingan bersama, yuk bebarengan. Teu paaing-aing, teu patuduh-tuduh. Geuning nikmat rasana. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Ikhwatul iman rahimakumullah, jamaah anu sami-sami urang sadayana usaha berikhtiar dina raraga milari kana karidhoan Allah Subhanahu wa taala. Anu tangtosna urang sadayana sacara nafsu rupina tabuh sakieu di dieu teh meunjeunna nuju istirahat. Terutama bapak-bapak, ibu-ibu tadi panten anu tos di kebon nya. Anu tos di Serang, mungkin di pasar oke di pasir. Anu alhamdulillah sim kuring ngaraos bingah anu mana tinang tos dina satu ayeuna ikhwan bapak-bapak ibu-ibu anu teu oge alhamdulillah biasa hadir sanaos terus sadayana jamaah ngiring dia mumpulung dina satu ayeuna. Bapak ibu anu kusim kuring di pieu hormat oge teu waleh anu tangtos sim kuring yakin bapak ibu anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Upami ninggal ngarujuk kana bahasan materi anu parantos diguan dina sababaraha waktos anu kapangker rupina dina bahasan parentah sangkan urang hirup berjamaah. Manawi amut keneh ya tahu. Manawi amut keneh. Nah, urang sadayana ngarujuk pami eta parentah di antawisna yen nu kahiji dumasar kana tangtos Allah Subhanahu wa taala. Anu ditegaskeun ayana dina Al-Qur'an. Anu kamari parantos diguar dipedar di antawisna yen dina surah Ali Imran ayat 104 anu Allah didinya negaskeun masalah urang ayana parentah hirup berjamaah. Mulas naon atuh berjamaah teh ye tos dipedar dina awal pertemuan mung kanggo ngulas deui upami ninggal salah sawios definisi al-jamaah anu diantawis didugikeun ku Ali bin Abi Thalib anu disebatkeun al-jamaah wallahi mujama'atu ahlil haqq wa in qallu wal firqatu mujama'atu ahlil batil wa in kasar. Yen saur Ali anu dimaksud al-jamaah teh demi Allah nyaeta kumpulan jalma-jalma anu aya dina hak. Sakali deui saur Sayyidina Ali wallah anu disebat jamaah teh nyaeta mujama'atu ahlil haq, kumpulan jalma-jalma anu aya dina hak. Wa in qallu sanajan jumlahna saeutik. Sementara wal firqah ari nu ngaranna firqah mah mujama'atu ahlil batil, kumpulan jalma-jalma nu aya dina kabatilan. Wa in kasaru sanajan jumlahna loba. Jadi kuningan definisi salah sawios sudah diungkapkan
salah seorang sahabat nyata Ali bin Abi Thalib. Urang tong alit mana? Tong leutik hate. Sanajan ditinggali meureun dina jumlah mah ukuranana bisa dihitung jari. Alah paling sabaraha urang. Itu pan. Tapi orang yakin sanajan jumlah saeutik ari aya dina hak mah urang tong galideun tong honcewang sabab didinya ayana Allah Subhanahu wa taala sareng Rasul sabab eta nu diperjuangkeun ku urang daripada kumpulan urang loba jumlahna luar biasa tapi dina kabatilan percuma mata simkuring katos ngungkapkeun aya saur sapuh teh mah mending kene ayeuna saeutik tapi saeutik ieu jadi ragi mah tara seueur-seueur aya meuyeuh aya peuyeum ayeuna rek meuyeuh 50 kilo ragina 50 kilo moal mungkin nya paling sabaraha apa 10 naon 10 siki moal paling sabaraha gram nya sira duka saon upami ninggal karena bandingan ragi mah tara seueur tapi ternyata luar biasa khasiatna kehadiranana sakumaha teu asna hancur tuh ku kakuatan anu urang yakin aya dina al-haq contoh sanes mending keneh ayeuna saeutik lain ibarat bulu halis nyabunya aya bulu halis mah tara seueur nyeripit sok ngawageulis daripada ngajumlah loba 30 kerek matak bau. Sing mending mana? Mending bulu kerek mending bulu halis. Loba anu mah bulu kerek kan. Matak bau. Tapi bulu halis jumlah teu sabaraha saeutik tapi mata nyeripit ngawageulis. Loba nu kataji. Nya. Itu. Nya ari usaha mah kedah Pak Bu. Usaha naon nya salian ti ayeuna urang kualitas kuantitas ge peryogi ya penyebaran supaya masyarakat paham kana Quran Sunnah itu teh wajib diusahakeun kumaha carana jadi antawisna hal sapertos ieu ayana kajian ayana kumpulan ayana rutinan tah utami mah dina rutinan Pak Bu anu sok rada seueur gangguan mah sabab naha rutinan mah saudara-saudara mau balik teh leuwih berjasa ustad rutinan mah nah mah tuh coba rutinan materi kudu mah eta tak keneh nah anu rutinan mah kudu jadi teh tah otakna teh ustad teh semuter mah nya kamari deui pasti bakal ganti materi. Oh mau aya bari jeung di kamera mah. Kenyahoan kamari cenah. Gitu. Mata kade ulah ngalaworakeun ka ustad anu sapopoe mah. Aya urang biasana kitu nya. Sok ngalaworakeun tara ngabumule ka ustad anu sok aya sapopoe. Padahal urang pinter bisa teh ku sabab ku minang diulang-ulang ku saha ku ustad sapopoe paribasa ustad kukut. Ustad kukut cenah ustad kukut deui kamari deui justru padahal materi mah ilmu mah eta diulang pan urang doa-doa bawa naonnya bacaan oh dan ternyata ustad nu berjasa mah nu eta nu sapopoe ustad nu jarang mah oh kan materina oge pas nu jarang dan anu sapopoe mah bakal muter terlalu pintar sebenarnya menjadi kuyak kita wae kan kapungkur mah kapungkur karawas musim kuring geus atacan kieu zaman kiwari oh perlu di kamera aku di langsung live punya sajudul teh bisa sabaraha buladeun sabaraha kamu jadwal eta teh nu geus lecak teh judul eta teh nah ku ayeuna mah kanyahoan ku jamaah teh oh bahasa nu kamari cenah eta mah lahirna teh wajar deui
ada geus ieu semua hadir. Ya sanaos anu kamari kehadiran udah anu ditilai ku Allah maring materina Pak ku hadirna urang nya didinya aya silaturahmi ras didinya aya pengulangan materi kanggo naon ngamu teuing urang caca-caca ke materi diulang-ulang loba we agar poho teh teu inget-inget komo lamun materina teu diulang geus sigana teh geus kamararana we ilmu teh. Nah itu diantawis wangsul anu tadi urang sadayana kana bahasan bahwa perintah tina hirup berjamaah dina surat Ali Imran ayat 104 wala takum minkum gitu kan Allah merintahkeun supaya urang jadi umat ya, anu ngagero ya muru anu merintahkeun kana kahadean nyegah dina kamun karan jadi kudu urang sadayana kedah aya tah eta teh lamun dina tadi teh maragi teh umat anu tos kumaha ruksakna bejatna akhlak kumaha ya supaya lunak kumaha supaya hancur kumaha ya kamunkaran nepi ka kabasmi deui tah tangtosna peryogi ragi anu berkualitas sok pami ayeuna meuyeuh asa ragi kumaha sieuna mu ibu bawa kami pada ngagaluh ragi pan pilih-pilihnya mana ragi nu sae pan kitu asal ragi we teh kumaha sieuna otomatis mah sesuai tah urang oge kitu dina berdakwah dina tos kumaha urang sadayana teu asal dakwah panten dina dakwah teh sami strategi dina strategi kada dianggo siasah kada dianggo sapertos dina perang nya tangtosna sapertos ayeuna urang kedah terap para mubalik teh panten memang teu gampang Pak kita mubalik teh emosi kuring ka guru sim kuring nalika rengse mualimin amanat anjeunna arajeun beres di ayeuna ti pajagalan keluar ti pasantren ieu lain hartina diajar teh beres tapi justru loba ilmu PR keur anjeun kudu digali deui sing ingat loba anu nepikeun tapi loba oge anu teu nepi jadi banyak para mubalik banyak yang menyampaikan tentang Islam tapi banyak pula yang tidak sampai apa yang dimaksud tujuan dakwahna naon anu dimaksudna ku Islam nepi kapan akhirna bebas bebenaon bubar tina pengajian bubar tina acara bubar teh bubar we jeung ilmu-ilmuna aya paribasa barho nya bubar nu akhirna ayeuna materi tidak berkualitas dan sababna masyarakat melihat ayeuna mah ninggal teh mudah kana pangajian teh lain hayang ngerti hayang rame kumaha gitu kan mata ustaz besok ayo nanya ke panitia ke sana ustaz rame itu segitu panjarang-jarang heuh cenah teu lagi eta mah ustaz eta rame cenah tuh dobrokeun ramena lain dobrokeun teh ngarti bener kamari ge terangkeun waktu ngaji di masjid anu ustaz eta mah menikah duh karti bahasan teh jarang-jarang Pak sok masyarakat anu berbicara tentang itu tentang materi jarang anu nyebatkeun bahwa ustaz teh menikah duh kata haji resep kajianana bahasanana nu akhirna mubalik itu menjadi tontonan bukan menjadi tuntunan nu akhirna sabab bawa salah satunya unsur pertama adalah keikhlasan pun dari Al-Quran panseueur diantawis anu nyobatkeun ayat-ayat diantawis anu ngajual ayat betul kan harga samana qalilah diantaranya tidak sedikit mungkin para mubalik, para ustadz yang berani menjual ayat dalam artian lain ayat saya dijualan 5.000-an artinya dia berdakwah tidak dengan karena lillah dia menyampaikan Islam bukan mencari mardatillah bagaimana umat supaya paham tentang Islam tapi bagaimana saya laku laris di lapangan gitu kan sehingga banyak orang yang mengundang maka saya harus berbicara direka ya itu ya supaya kataji nu akhirnya laku dan di sana dengan enak masang tali ya pada ya anu berani kalau cenah ustad mah tara sok ka ditu tuh asisten ustadnya mah tara udah pira putih bisa era tuh ya namun tema jadwal asisten we nah aya anu asistennya
pinter. Ya yang ngantos tujuan dakwah tidak akan dipasang tarif atau berkaitan dengan urusan-urusan duniawi ya. Sok bareng ngaos masuk di mana? Itu. Tapi lamun ayeuna di ustadna jeung stafna asistenna geus tujuanana bukan karena mardatilah. Nah, direkayasa. Bisa sudah sabar kita pami ngaos di kampung abdi. Memang di mana ada murid teh? Abdi sudah Cianjur kota. Sudah. Ada abdi motor masang tarif anu atos-atos jarak kadinya mah 5 juta. Tara di masang tarif nganu atos-atos. Aduh. Itu rupa-rupa, Pak. Aya ku asisten teh usaha mah henteu kan asisten anu. Gitu, Pak. Akhirnya kan kumaha? Banyak masyarakat yang gagal pengajian karena tidak tercapai tina target. Akhirnya loba masyarakat terpencil, dia tidak bisa mengaji karena tadi target. Ngetak saprihatin akhirnya. Jadi ya anu PR tadi memang tidak semua ngan anu akhirnya ruksak ya para mubalik ustad yang para ulama yang betul-betul mardatilah ruksak dengan mereka ya anu rasa-rasa yang berjuangkan memahamkan masyarakat umat ruksak ku para mubalik anu tadi mencari ketenaran. Wah bening jadi ustad saja boge sanu kan gitu aja banyak kan berbondong-bondong dengan mengandalkan ketenaran, bukan keilmuan. Ini latar belakang bukan kita merendahkan, tapi artinya bagaimana nasib tentang Islam. Mereka saja yang belajar dari sekian puluh tahun di pesantren, hese paham, hese ngerti. Orang kadang-kala banyak pemahaman akhirnya keluar dari konteks Islam yang sebenarnya. Maaf, dengan catatan tadi, memang tidak semuanya. Ini yang khawatir tadi. Sebagai PR tadi, simkuring emut, pesan amanat guru bahwa banyak orang yang menyampaikan, tapi banyak pula yang tidak sampai. Tak mungkin diantawisna. Ini asal nepi we, gitu kan? Tapi karena kaumat, ada perubahan untuk berpikir positif tentang Islam, bagaimana dina Islam itu kudu kumaha, gitu kan? Ada sebuah perubahan, membawa perubahan kepada hal yang lebih baik. Sementara, nah ini upami ditinggal mah ku zaman ayeuna mah Pak fasilitas kayak pengajian teh. Ya. Na TV, ayeuna mah geus teu laku kadang-kadang. Dina HP ayeuna mah. Apakah dengan banyaknya seperti itu menjadi kualitas meningkat di masyarakat? Sok ayeuna dibandingkan di kampung Cikasok, ayeuna Pasir Ipis di Sukamakmur. Apakah dengan banyaknya fasilitas begitu mudah kan serasa nama bahwa lama yang pengajian akhirnya tinggal buka cek TV dan HP terima rahimakumullah. Nah orang sadar terus makum kumaha diantawisna parentah orang supaya hidup berjamaah. Nah dumasar tadi karena Al-Quran ayeuna dumasar karena parentah dumasar karena As-Sunnah. Diatawis Rasulullah SAW mengingatkan oleh Rasulullah SAW la yahilu li salasatin yakununa bi falatin minal ardi illa amaru alaihim ahaduhum rawahu Ahmad. Rasul mengingatkan teu halal pikeun tilu jalma nu aya di padang Sahara kajaba. Nah minal ard di muka bumi ieu anu kayaan jalma tiluan teu halal ya. Nu tiluan ieu illa kajaba manehna atawa maranehanana ngangkat amir pamimpin. Illa amaru alaihim ahaduhum. Kajaba nu tiluan ieu ngangkat pamimpin. Tak pamimpin sama bapak ibu bade ka kota. Kada aya pamimpin saha. Jadi kayak pertanggungjawaban saha. Upami ayeuna urang pimpinan jamaah aya acara di anu berarti sah ketua jamaah dari cabang berangkat ke mana sapede berarti PD kan sa cabang berarti pimpinan cabang anu bertanggung jawab otomatis kita halal ini tidak tahan mah tanpa ya pamimpin orang makanya minum gitu dah
Ya, ya cenah urang kuring anu beuring teh ya 5 anak. Nah, anu akhirna teh lain berjamaah. Bukan bersama. Nu seueurna mah lain baris tapi ngabring. Ngabring teh pimpinan. Siga nonton dangdutan atau sepak bola ngabring. Anu ieu rek istirahat heula, rek nyenol heula, anu rek kopi heula, anu ieu init, ada pamimpinan. Ya. Tapi lamun init aya pamimpin. Akhirnya istirahat. Itu. Bar kalimat teh layah hilu. Teu halal. Berarti kabalikan tina teu halal haram. Mafhum mukhalafahna. Dina hadis anu sanesna, qala Rasulullah sallallahu alaikum bil jamaah wa iyyakum wal firqah fa inna syaitana ma'al wahid wa huwa minal isnaini ab'ad. Rasulullah pikeun aranjeun sakabeh kudu sebuah kemestian bil jamaah berjamaah. Nah, wa iyyakum sarta anjeun kudu hati-hati. Waspada kudu ngaranna wal firqah. Nah, dina ayat Quran urang dina nu jadikeun moto wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Nah, firqah ieu pemecah. Kelompok-kelompok anu jadi pemecah belah. Wal firqah anjeun kudu hati-hati kudu ngaranna al firqah. Nya kelompok tapi kelompok ieu mah pemecah bukan pemersatu. Ieu kade. Nah, fa inna syaitana ma'al wahid. Satemana anu ngaranna setan mah bakal resep bareng jeung anu sorangan. Setan nu bakal ningalian teh resepna teh lamun anu misah sesoranganan tah di dinya. Setan mah resepna. Tapi wa huwa minal isnain ab'ad. Ab'ad teh baid. Jauh. Tapi setan minal isnain tinu nu duaan mah leuwih jauh sieun. Ngajauhan setan teh. Duh, nu saurang duaan dipilihna. Bakal nu mana? Nu saurang. Nu aya nu duaan bakal ngajauhan ab'ad. Setan teh. Jadi lamun orang lebih banyak jumlah, setan akan semakin jauh. Mata orang sholat berjamaah minimal dua orang. Jumlah semakin banyak, terus setan akan semakin jauh. Man arada mujbuhatal jannah fal yalzimil jamaah. Man sarrathu hasanatuhu wa sa'atuhu sayi'atuhu fadzalikumul mu'min. Maka Rasulullah sing sajalma anu mika cinta karena surga maka prak berjamaah. Tuh. Bu, ayo ke surga. Resep cinta ke surga. Bu. Tah lamun urang cinta ke surga, hayang ahli surga, maka urang kudu berjamaah. Parentah Rasul teh. Naon cenah berjamaah teh? Tadi minimalna kita berkumpul bersama-sama dari dalam hak. Anu mana urang hak di dieu? Teu aya sanes. Nyaeta Al-Qur'an dan As-Sunnah. Anu dimaksud siratal mustaqim, dina jalan anu lempeng. Quran, Sunnah. Tah ieu anu kudu jadi pegangan urang. Ieu anu jadi pedoman urang dina hidup nu khususna hidup berjamaah. Terus salajengna Rasulullah sing sajalma anu gumira ku sabab kahadeanana tur sedih ku sabab kagorenganana maka aranjeun sakabeh disebut mukmin. Maksudna kumaha di antawis ieu hadis ngagambarkeun nuduhkeun ka urang sadayana kahiji rehna wajib hidup berjamaah. Hiji eta pelajaran anu kahiji. Kadua di mana wae urang sadayana aya ngaka urang kudu ngakat pamimpin. Ya. Minal arina kayaan di mana wae urang kudu ngakat pamimpin. Sarasa urang di antara anu angkat-angkatan tadi. Lajeng katilu pelajaran tina tadi hadis teh. Setan leuwih deukeut ka jalma anu sorangan. Anu sosoranganan. Tibatan kanu duaan atawa leuwih. Setan mah tinu dua jeung leuwih mah kalaka leuwih jauh.
anu kaopatna ciri jalma mukmin numutkeun hadis tadi nyaeta jalma anu senang mika cinta ngalakukeun kahadean sarta ngarasa teu senang teu suka tur merasa menyesal dina hatena ku di mana berbuat kesalahan. Nah, jalma mukmin mah kitu cirina. Lamun ngalakukeun kahadean teh bunga. Tapi nalika ngalakukeun kesalahan teh ngarasa teu suka, menyesal ku Gusti. Terutama urang hidup berjamaah berarti akan berkaitan dan bersinggungan dengan orang lain. Nah, maka berarti urang kumaha carana supaya aman nyaman. Nah, berjamaah anak urang anu dibentuk tangkasna tadi sehingga menjadi sebuah jam'iyah. Ya. Matak jam'iyah urang di mana al jamaah. Awas, bahwa harus ingat di jam'iyah kita ini bermakna al jamaah, kumpulan orang-orang yang ada di dalam al-haq. Ya, menegakkan Al-Qur'an sunnah. Berarti huruf urang teh kudu berquran sunnah. Pedomana kumaha Rasul gitu kan. Ketika kita berbicara tentang Al-Qur'an Aisyah ditanya tinggal we Rasul. Kumaha akhlak Rasul baca we Quran tuh. Ketika sahabat bertanya tentang kehidupan Rasul Aisyah menjawab baca we Al-Qur'an. Itu penjabaran penjelasan apa yang dilakukan oleh Rasulullah tidak lepas daripada Al-Qur'an. Nah sayana Rasulullah SAW mau mungkin ngaluarkeun tadi sabdana pidawuhna hadis lamun teu sesuai sareng Al-Qur'an. Nah maka dengan kita merujuk hadis tadi dengan wajibnya berjamaah kita kumpul ayeuna sapertos ieu dalam rangka menegakkan al-haq, menjaga ya, memelihara al-haq. Boh dina diri urang nyalira masing-masing ibda binafsih, mulailah dari diri masing-masing. Tidak menuntut orang lain. Cing bener atuh cicing persisnya. Teu kudu kabatur, urang heula. Kira-kira urang naon tos dilakukan untuk jam'iyah? Karena kita hidup di jam'iyah bukan mencari kehidupan. Terutama dalam kehidupan duniawi. Itu tidak ada. Tapi bagaimana kita menghidupkan jam'iyah? Nah, karena supaya jam'iyah itu tadi bukan hanya sebatas berkualitas, kita pun perlu memang kuantitas, kita pun harus dicoba. Ya, syaratnya mudah-mudahan ayalah jalmi-jalmi ihwan anu mana naon kataji katari. Itu mah tiasa obrolan, tiasa segala macam. Nah, selanjutnya anu terakhir aya ungkapan fa inna ma yaqulu dzibul ghanam. Dzibul ghanamal qasiyah. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud. Rehna fa inna ma yaqulu dzibul ghanamal qasiyah. Saestuna nu ngaranna serigala. Dia itu suka menyerang kambing yang terpencil atau jauh dari temannya. Jadi serigala mah bakal neangan teh domba anu jauh tina kelompokna. Nya lamun ngahiji oge domba, naon sih kekuatan dombanya? Dibandingkeun jeung singa, serigala, tapi ternyata sekecil selama apapun aya dihijikeun mah nya. Ternyata memiliki sebuah kekuatan. Tok ayeuna urang hirup belajar tina ramo Pak. Tok jauh-jauh. Lamun ayeuna urang tiasa tuang nikmat teh ku sabab kabeh berperan ti mimiti jempol nepi ka cingir. Coba lamun eta ramo pahiwai-hiwai. Hare-hare urang beuteung geus kakerebekan, cek jempol maneh heula we curug di heula. Cek curug teh heula cenah maneh heula we jig atuh cingir, cing bisa moal ngawap. Moal bisa. Tapi coba walaupun kita status berbeda, ramo mah anu jempol kumaha badanna awakna, postur tubuhna, nu curug anu jajangkungnya, rek nepi ka cingir beda-beda jangkung jeung pendekna, gedena. Tapi ternyata ketika ada sebuah kepentingan bersama, tunduk kabeh. Darata. Nalika cek beuteung lapar, eta nyomot kabeh. Coba lamun ayeuna curug kumpul lumayan. Naon kae? Paling ngocol sambal teh aduh moal jeung sangu paling uyah dibere teh jeung sop geus hese we nya
Tapi kehidupan kita dalam status boleh berbeda-beda. Bapak nu aya di perangkat desa, bapak nu jadi RT, bapak nu jadi RW, bapak sebagai masyarakat biasa, nu sebagai ustadz, nu sebagai petani, silakan. Tapi ketika hidup bertujuan untuk Islam, mari kita sama-sama kita kembangkan hidup di dalam berjamiah dan berjamaah seperti ramu urang. Nalika ada kepentingan bersama, yuk bebarengan. Teu paing-aing, teu patuduh-tuduh. Geuning nikmat karasana ai bersama mahnya. Beda jeung bersatu, berhiji, bersatu, bersatu gitu. Nah, biasanya teh lamun urang ngaji teh mun datang sok bersatu, mun bubar sok bersama. Doa acan beres bubar manten di rata-rata. Bagi gambaran, kang urang sadayana. Dia ternyata serigala yang kuat dibandingkan jika kekuatan domba, kambing, tapi ketika mereka bersatu, singa serigala pun tidak mau untuk menerkam. Tapi nunungguan lengahna di mana ya domba nu bisa di kelompokna. Ketika jamaah kita ada masalah, tong wani-wani keluar tina jamaah. Yuk bereskeun di jero. Tapi masalah-masalah mah pasti aya. Baru karena meureun keluarnya bakal beres masalah. Moal. Maafun dan seperti orang rumah tangga. Papasean jeung pamajikan jeung saraki. Geus cenah papisah we. Urang yang ngadi. Banyak masalah mah. Jeung nu anyar bakal ada tetangga atau rapi moal aya masalah. Aya deui bisa lebih gede nya. Ini sebuah contoh hal-hal seperti itu. Nah, jadi yuk orang kesarangan, mudah-mudahan sekali deui kumpulan seperti itu terutama di rutinan urang kembangkeun deui, urang naon lestarikeun deui sabab batur mah tos nya lebih kaya jamaah terang ngaji sekali dua kali susul. Gitu. Jeung nurut tadi. Ayo urang malah sekali dua kali ditang teh, paraka ngamak deh. Lain atuh ditang urang teh nya. Kalau jadi ngamak deh, aduh berat kumaha. Batur mah dikali susul, ulah keluar dina jamaah teh. Kumaha carana? Alah namahan, urang jangan memberikan sebuah kelonggaran. Nah, itu di antawisna panten iwatul iman rahimakumullah, antawis gambaran neraskeun yen hirup urang sadayana kedah berjamaah. Mudah-mudahan urang ditangtayungan ku Allah Subhanahu wa taala, ku ilmuna, ku hidayahna anu terlepas tina Al-Qur'an sareng as-sunnah sakan urang hirup cecep banget dina Shiratal Mustaqim aya dina Quran sunnah. Aku qouli hadza wa astaghfirullahalazim walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi